Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dengude sarang bidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngembangtun jajar carios bala mati pajajaran. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira. Sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Kabarayan nu setia manco kana dongeng Mang mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sidarangan batin oge dilalalancarkeun sagarupinanya. Atuh mangga mitra tong hilap irarojong ieu ditaroelan tombol subscribe dirarojong di karomenan oge di like supados Mang beuki sumanget dina ngadongengkeunana. Mangga mitra supados tenjang kolong tingkana waktos urang sami-sami dangukeun di kumaha terasna ieu carita bala mati pajajaran. Wilujeng ngadangukeun prung Gerem harita pasukan siluman teh pating kalerem kawasna wae muhit ilmu siluman. Kabut ngadadak beuki kandel, beri aya kakuatan nu teu katingali. Aya tanaga anu kacida kuatna. Sorana seah ngadorong pasukan bala mati pajajaran nepikeun ka ngadayak ka tukang. Tapi Senopati Wirasukma jeung Jaka Ginggi nangtung kalawan gagah bari nyabut pusaka pedangna. Nu ngluarkeun cahaya mas kadenge Wirasukma sacarita Kaki Ginggi. Ginggi, maneh jeung anu liana jaga formasi. Kula ayeuna anu ti hareup. Tapi keun we atuh ku abdi. Abdi di bakal mayunan. Kula leuwih hade maneh mah jaga we. Anu sejenah keun bagian kula. Yang hareupan itu pupuhuna. Mangaki mangga. Mitra kaum dangu Ki Ginggi oge teh cicingeun. Atuh ngagajleng ngadeuketan ka anggota pasukan anu liana. Anu geus taratan-tatan pada ngalugas pusakana sewang-sewangan. Ki Ginggi ningali pasukanana kaancam bahaya, gentak make jurus bayu langitna, ngarahkeun serangan angin anu kacida kuatna pikeun ngabubarkeun eta serangan musuh, ngabuyarkeun kabut anu beuki kandel mitra. Sabab tetempoan teh estuh teu jelas, lamunan paserangan teh pasti bakal ngabahayakeun. Jelas ayeuna mah katingali da kabut teh mimiti nyingrai kasih ngeraikeun ku kakuatan bayu langit. Katingali aya dua urang jalma nu marake topeng batu bari mamawat tumbak batu. Maju narajang ka eta Jaka Ginggi, tapi Jaka Ginggi harita ngagunakeun kecepatan gerakna bari ngagunakeun jurus bayu langitna. Eta dua urang jalma nu marake topeng batu teh pikeun ka ngajareng kang ka tukang. Gerem pating kalarem matak pikasieun matak pikasoakeun. Jaka Ginggi harita teh perhatikeun we ka eta anu pating kalarem bari pok. Jaka Ginggi teh nyobaan cacarita. Hei, sia teu boga tempat di bumi pajajaran. Gancang nyingkah jurik. Gancang tinggal ke dia tempat. Ajakan pasukan wes sejenah. Ulah rek ngarebut ieu tapal wates. Tapi eta dua jalma setengah siluman teh denemalan malah mah aneh kawas anu teu kapok. Gaur pating kalarem. Terus maju deui narajang kana gulungan angin anu nembrag awakna. Tapi pohara kuat na mitra. Eta makhluk nu marake topeng batu teh kawas anu maraju maksakeun maneh. Antuk nama atuh Jaka Ginggi kiwari mah teu terus-terusan ngagunakeun tenggelan jarak jauhna. Manehna lamun terus-terusan ngagunakeun jurus bayu langit angtu we bakal leuseuh. Tapi akhirna mah yang hareupan eta dua urang jalma setengah siluman pikeun di ayonan we
Geus kitu mah tu tarung mani ragot pisan. Caturkeun Wirasukma manehna teh nyangeurepan pupuhu eta pasukan siluman batu. Hiji lalaki nu jangkung gede make topeng batu anu huru ngempur. Katingali semu beureum, parasat aya cahaya beureum anu ngajojok kana awak Ki Wirasukma. Gentak Ki Wira oge manehna ngebutkeun dampaleungeunna. Aya cahaya bodas anu ngapak cahaya beureum, geleger pating beleduk bentrokan dua kekuatan. Dina bentrokan eta da kekuatan estu matak pohara mitra. Da eta we duanana mani pating jarek cek mundur ka tukang. Ngong kadenge eta pingpinan siluman batu teh cacarita. Sorana handaruan matak nebetikeun kemuring ka kana bulu. Hebat oge sia teh kekuatan sia. Luar biasa deh. Tapi sakedeung di sia bakal leuseuh deh. Ku kitu na sia. Leuwih hade serang bongkok kan. Awal akhir sia jeung pasukan sia bakal eleh deh. Awal akhir Pajajaran bakal hancur. Kami lain bangsa anu gampang nyerah. Pajajaran bakal salawasna nangtung. Najan 1000 bangsa sia anu rek ngaguna sika kana katengtreman oge kadaulatan Pajajaran deuleu. Kukituna ulah ngarasa ayeuna maneh bakal unggul. Ceuk eta Senopati Wirasukma bari kiwari mah miheulaan raja. Utarung di medan tempur terus-terusan bari campuh mitra. Tapi can aya tanda-tanda anu kadeseh tetela pasukan siluman batu teh pohara tanggohna. Teu gampang kitu wae diungkulan ku pasukan bala mati Pajajaran. Najan sababaraha kali digempur bebehakan. Senopati Wirasukma pon kitu deui jaga ginggi ngeterukeun sakabeh pangabisana. Malah nepikeun ka pating jarengkang pating gerebut. Tapi aneh eta pasukan siluman batu teh jarak jagdi we teu sakara-kara. Kawas eueuh tapak-tapakna acan tatuna teh lalita deui. Tetela musuh teh ngandalkeun kakuatan gaib anu kacida kuatna mata kleuseuh lamun terus-terusan di singhareupan. Malah mah kalah kabeuki kalarang we. Sorana pating kalerem bikasieun. Jaka ginggi anu sadar kana kayaan. Gentak manehna ngagunakeun jurus payu langitna. Wus nyapu pasukan siluman anu geus rek ngaronob ka baturna. Palukarna mani racleng ka basurang we. Tapi dina kayaan kitu gentak ngagajleng nyamperkeun ka Wirasukma anu katingali bangun anu geus leuseuh nyang hareupan pupuhu eta pasukan siluman batu. Geus deukeut pok cecarita. Punten Ki. Saya nama urang teh mundur heula. Margi satungtung urang teh tiasa mendakan kalemahan musuh. Awal akhir urang bakal kadeseh. Bakal saepeun tanaga. Bener Ginggi. Bener pisan. Tetela eta pasukan siluman batu teh pohara luar biasa. Boga ilmu bangsa siluman. Tetela teh bisa dikojoran. Mohon. Kitu pisan pangiwetan Jsim abdi oge. Kumaha lamun langkung sae urang teh urang mundur heula. Tapi keur kula cadu mundur pantrang ngejat di medan laga. Pantrang mundur cadu ngejat di medan tempur. Lebih hade ajal binasa daripada kudu ngejat. Eta pamadegan teh sae Ki. Memang kedah kitu ari nyantria mah. Jsim abdi percanten kana jiwa satriana Ki Wirasukma. Tapi kapan ieu teh perang? Ieu perang teh demi kasalamatan nagara.
urang teu salamina kedah maju dina merangan musuh ku cara urang narajang teras. Tapi urang oge tiasa we mundur pikeun ngatur strategi atawa taktik. Lamun urang teras-terasan maju ngajonan musuh, ieu teh ngaruwikeun kanggo pihak urang. Jadi gitu bener oge. Enya bener oge. Cek eta Senopati Wirasukma manehna ngahulang mikir. Bener oge cenah caritaan eta Jaka Ginggi teh lamun terus-terus di ayonan tangtu we pihakna nu bakal rugi. Bisa wae maranehna teh leuseuh beakeun tanaga tepikeun ka ajal binasa. Bisa kumahaeun teuing kaselamatan nagara anu ngecasat ngandalkeun maranehanana. Atuh eta Senopati Wirasukma teh nangtukeun sikapna nya cenah mending hade mundur heula ngatur taktik siasat atawa strategi pikeun saheulanan mah pikeun neangan kelemahan musuh. Enya bener taya salahna Ginggi. Ayo nama urang mundur. Ayo mundur euy. Ulah dising hareupan heula. Urang kudu kabur. Pikeun ngatur taktik. Kitu mitra cek eta Wirasukma ngatur ka anak buahna. Jaka Ginggi harita teh bari ngebutkeun deui dampaleungeunna. Wus, harita teh aya kakuatan angin anu pahara. Hingraikeun pasukan siluman batu anu rek nyerang diwe. Eta pasukan siluman batu teh pating jarang kang dibae. Dina kayaan kitu dimanfaatkeun ku Jaka Ginggi sapara kanca pikeun ninggalkeun eta medan laga atau medan pertempuran. Pasukan siluman batu pating kalerem we. Basanya ho musuhna teh geus ninggalkeun pakalangan. Mitra kaum dangu pasukan balamati Pajajaran mundur ka hiji leuweung anu dianggap suci. Tempat anu dupi kawano sok diserebut leuweung Batu Karang. Ieu leuweung teh ngan saukur jadi lain ngan saukur jadi tempat panglupatan anu aman, tapi oge tempat pikeun mulihkeun tanaga batin. Sabab eta tempat teh boga kekuatan gaib anu pohara anu sok biasa cenah dipake tararapa ku para raja, ku para resi, oge para senopati anu sejena anu haihang boga kekuatan anu luar biasa. Atuh Senopati Wirasukma ngabagi pancen we ka pasukanna pikeun naluntik atawa nganalisis strategi anyar lamun ceuk bahasa ayeuna mah pikeun ngayonan di engke musuhna anu teh teh pohara kuatna. Kadenge harita teh Senopati Wirasukma bari ngariung dilingkung ku para pasukan oge saurang lalaki anu geus aya umuran meunaan kuncen eta leuweung. Kadenge Wirasukma teh cacarita. Sarerea kudu siap pikeun perang anu leuwih rongka. Sabab musuh hantengan saukur ngandalkeun kekuatan lahir geuningan, tapi boga kekuatan gaib. Ayeuna urang pangnalumpat ka dieu teh. Urang kudu ngaronjatkeun tanaga batin oge manggihan kalemahanana. Tah kitu. Atuh pok kadenge eta kuncen anu nalah kidarja kuncen eta leuweung. Manehna ge mairan caritaan. Ya punten seun. Teu lepat pisan eta cariosan gamparan teh. Oge teu lepat darongkap ka ieu leuweung. Enya sae pisan mundur samentawis di medan tempur. Margi di dieu pisan ayeuna kekuatan nu tiasa ngungkulan kekuatan gaib. Margi maranehna teh moal tiasa diungkulan. Satungtung teu acan kapendak kalemahna mah. Tah dieu leuweung oge. Memang aya kekuatan anu kawas batu
nyaeta disebut kekuatan batu linggawesi. Eta batu teh mangrupakeun hiji pusaka gaib anu bisa meruhkeun kekuatan gaib musuh. Nya nu teu as kawas batu tak kitu. Tah gitu. Jadi dia leuweung teh cenah ceuk ieu kuncen. Aya mustika nu disebut batu linggawesi. Hiji batu mustika gaib anu bisa dipake pikeun merangan kekuatan gaib. Eta pasukan siluman batu teh moal bisa diungkulan lamun urang ngandalkeun kekuatan anu geus aya. Tak kitu laras. Jadi pikeun ngelekeun pasukan siluman batu. Kedah diungkulan oge ku batu linggawesi nun. Tah, ayeuna mah urang teh meunang jalan kaluarna. Cikan di mana eta batu linggawesi teh Darja? Ari eta batu mustika linggawesi teh nun aya di kalereun ieu leuweung. Tapi pikeun ngahontal eta batu teu gampil. Kedah meruhkeun anu ngajaga eta batu sieun. Gitu. Nya teh apayana? Di mana anu langkung jelasna. Abdi bakal milarian eta batu. Abdi siap tong milarina. Ceuk eta Jaka Ginggi kawas anu panasaran. Geus manehna nyanggupan pikeun neangan eta batu mustika linggawesi teh. Eta batu teh Aden aya di jero guha. Nya di jero guha maksud de nyata nu disebut guha Kalangsu. Tapi teu sambarangan teu sagawaya. Eta guha teh ngan ukur bisa diasupan ku jalma anu boga hate anu bersih. Jalma anu benar-benar bersih anu bakalan bisa nepi ka jero eta guha. Dah, Ginggi. Hari maneh sanggup mah. Maneh anu bakal neang eta batu. Nya ini ka guha Kalangsu. Sok geura pilih. Dua urang mah pikeun maturan maneh. Sakirana anu bisa dipercaya. Dawuh timbalan Ki. Mohon abi sanggem. Mangga abi bakal kaitu. Keun urusan anu nganteur mah gampil. Engke abdi bakal milih rencang. Alus ari kitu mah. Pokona mah kudu hasil menangkeun eta batu. Mangga pidoana wae. Mitra kaum dangu Ki Ginggi atuh teu loba catur. Langsung milih dua anggota pasukan anu pangalusna. Di antara nu kapilih teh nyata Ki Suramanggala nu ahli dina taktik perang sarta Nyi Laraswening anu boga kekuatan batin anu luar biasa. Kadenge harita teh Jaka Ginggi cacarita deui ka Senopati Wirasukma. Tah anu nyarangan jesip abdi teh nyaeta Ki Suramanggala. Oge Nyai Laraswening. Cikan Manggala. Oke maneh wening nah sanggup maturan si Jaka Ginggi. Si abdi sanggup. Jauh timbalan on. Mohon abi sanggem. Abi kersa bakal nyarangan Jaka Ginggi. Alus ari kitu mah. Kade sing hati-hati. Sabab eta guha teh lain guha sambarangan. Mangga. Abi duaan bakal nyarangan Jaka Ginggi. Mitra kaum dangu atuh gansangna carita. Jaka Ginggi dibaturan ku Ki Suramanggala jeung Nyi Maswening. Hari ditu cenah rek ngajugjug ka guha Kalangsu. Sok sanajan lalampahan ka guha Kalangsu teu gampang.
Tiluan teh kudu nyang harepan rupa-rupa halangan jeung rintangan kudu ngaliwatan leuweung anu angker atawa geuman. Sabab loba pisan anu ngagegeuna bangsa siluman Selemin. Tapi tiluan teh teu ieu sieun teu ieu galider. Terus we ke batu mampah. Basa beras ka sisi walungan. Katingali walungan teh caina mani ngagencelang herang. Kan bae mani ngagulidag. Caina teh mani seah. Di handapeuna teh loba batu anu taringgul matak paur. Duanana teh laleumpang mapai-mapai sisi eta walungan. Di kajauhan katingali aya guha geningan anu geus katempo teu jauh ti eta walungan. Kadenge jaka ginggi teh sacarita bari nuduhkeun ka eta lebah guha. Tutut tingali. Tetela gening eta teh aya guha. Moal salah deui. Pasti eta teh guha kalangsu. Bener pisan. Eta jigana teh guha kalangsu teh Ginggi. Hayu ayeuna urang pariksa, Kakang. Oh ya, urang sampurkeun. Jika nama eta Ginggi, an kade euy. Urang kudu hati-hati. Mangga, hayu tuturkeun kuring. Mitra kaum dangu atau tiruan teh laleumpang hati-hatina keur. Da puguh manehna teh rek asup ka jero guha anu cenah lain guha sambarangan. Tapi kahareupeun guha bener we kaayaan teh mani geuman. Hawa gaib geus karasa matak patiri pating puring ka kana bulu. Waktu asup ka eta guha kalangsu, hawa tiis karasa mani nyecep. Kaayaan mati pikasieun jeung pikakeungeun bisa karasa ku tiluanana. Geus kadenge sora-sora anu araraneh. Da pugu eta guha teh digeugeuh ku bangsa siluman Selemin. Gaur-gaur aya nu soraga ngangpating galerem. Di antara anu pating galerem kadenge aya sora si belang, aya sora maung anu pat ngagegerem tarik naker. Tapi tiruana teh ye sieun atawa kalider. Terus we mapai-mapai asup ka jero eta gua. Tekung silangong aya sora makhluk gaib anu cacarita. Sorana teh matak pikasieun. Yeay manusia, darek naon sia datang ka dieu. Lamun niat jahat oge mawa hati kotor mah leuwih hade balik. Andi katiluan bisi cilaka euy. Kami datang pikeun ngajalankeun misi suci. Kami moal sieun. Sanajan kudu nyang hareupan naon bae. Kami tiruan moal rek make mundur. Lamun benar gitu mah euy. Rayakeun siaeung. Hayangnya Cek eta sora anu pikasieun teh kawasan rek nguji. Ka eta nu tiluanah bener cenah. Boga maksud anu hade. Oge baga hate nu boga teu niat hate jahat atau hatena teh baradasi. Jaka ginggi harita teh kudu nyang hareupan. Gaya anu matak aneh. Sabab harita teh jaka ginggi ditempokeun kakayaan anu teu kaharti. Sebab indung bapana anu geus tilar dunya.
Da kedumadak harita teu narembongan kawas anu ngahalang-halang. Pon kitu dari teh ke Suramanggala. Maneh teh dak dumadak ngarasa diri nanti jadi sombong. Teuing kumaha? Hati Ki Suramanggala teh jadi ngarasa panggagana. Ngarasa pangkuat nama sieun cenah najan yang hareupan naon wae. Sidengkeun ari nyilaras wening mah aneh. Dina hatena teh bet aya rasa kasieun. Sieun teh gagal dina ngalaksanakeun pancen. Tapi harita tiluan teh nyobaan ngalawan eta kayaan. Da pugu eta kayaan teh henteu wajar. Akhirna mah tiluan teh meureumkeun panonna Mujasmedi. Antuk nama nu tiluan teh kiwari manggeus netral dewe. Perasaan teh balik deui kana kayaan anu mimiti. Hayu ayeuna mah urang teruskeun asup ka jero ieu guha. Tetela urang tiluan teh dipangaruhan ku parasaan anu aneh nu teu kaharti. Leres pisan, bener pisan ieu teh lain teu wajar. Tadi kula teh bet ngarasa sieun segala rupa. Hayu Ginggi, Kakang, ayeuna urang asup ka jero deui. Urang teruskeun asruk ieu guha teh. Oh, ayo. Untung we tadi mah ulah ge kepet ngarasa sombong. Tapi aneh, kalah ka hate we sombong. Tapi rek ngalengkah, teu bisa ngalengkah. Anya, hayu ayeuna mah urang asup neruskeun lampah. Jika nama eta batu teh aya di jero guha, enya aya di tungtung guha. Jadi hayu urang teruskeun asruk ieu guha teh. Ceuk Jaka Ginggi bari ngajakan pikeun neruskeun asruk ka jero guha langsung. Heuleuh mitra, waktos na geuning parantos teu nyakapannya. Jageula urang tunda jajar carita ieu palaman ti pajajaran we ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Tumang salaeundan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaak.